Bismillahirrahmanirrahim. Fahadha mangka ari ieu penerangan nu atos kamari. Eta ya ta'ala kucuman tel itu ga bitawassutil hisi kana pertengahan nu bangsa hisi. Alaman tepan kana perkara marron geus kaliwat itu umat. Jadi insan miniatur makhluk kote penjelasan tawasud hisina eta sakabeh roh makhluk aya di manusia. Sifatan sator, sifatan tatangkalan, sifatan surga, neraka. Matak manusia sok disebut alam sogir. Alam kabir nanti aras lebih kamaras, ti makhluk lupang badagna lebih ke makhluk lupang letikna. Alam sogirna eta. Jadi rek ningali makhluk kabeh mah tingali bang manusia. Tos cukup aya di dieu sana. Hayang ningali jelema nu kuas babi aya. Mentak laku jelema beda-beda. Sirahna akur ngan eusina kos patlot gamar cekel. Beda. Aya nu manusia anu dikategorikeun malaikat aya. Matak diringkeskeunana cenah. Sifatan manusia mah hiji sifatan malaikat itu. Kaduana aya anu sifatan kamanusiaan, aya anu sifatan ka jinan gitu. Nu matak ceuk ahli mukasafah mah di mana lahir budak teh dibarengan ku tilu roh. Ruh ka jinan, ruh ka malaikatan, ruh ka manusia. Nu matak hukum fikih disunatkeun di adanan. Nah, eta sunah adan teh khususiatna cekalin hisab mah eta teh pikeun ngarter kekuatan ruh ka jinan jeung ruh ka manusiaan. Jadi supaya ieu budak nu lahir teh engke di mana hirupna dipimpin ku ruh ka malaikatan. Eta orok teh calon waliullah. Jadi ruh kekuatan ka jinan jeung ka manusiaan teh supaya ulah mimpin dia tak hirup budak nu matak diadanan kitu eta teh mah sekali inkisab ari hukum fikih mah nepi ka dinya mah kan ukur disunahkeun bae diadanan belah katuhu di komatan belah bari adana teh saha we nu adana batur mah kudu ahli mukasafah nu adana ge aya barokahan sok teh Quran dibaca lamun aya nuran nu macana dina haten. Di imah ge diterapkeun cenah ayat kursi ditulis na kaligrafi gitu. Nu nulisna tara salat. Kalah rawe jin dina tukangeun ayat kursi teh. Boro-boro sieun setan. Allah ke tempat nyebut setan. Da memang di hukum fikih mah teu nepi ka dinya hukum fikih mah ngitungna dina urusan zahir. Hukum fikih mah mata kalau mau ngaji fikih teu dituluykeun kana ngaji tasawuf jeung hakikat mah wah katipu. Tahajud geus 17 tahun piraku aing teu ka surga. Da disangkana asal salat ka surga. Teu apal salat nu bener ubudiyah jeung abudan. Salat nu cacat ubudiyah teu apal. Salat nu cacat ubudana teu apal. Kepala sholat teh di sholat cek fikih mah nya asal tina syarat rukun jauh tina pabatalan sah we sholatna ka surga memikirna teh. Padahal mah dina sholat aya ubudiyah jeung ubudah. Gitu aya kalakuan hate jeung kalakuan sir. Nu matak nu ibadah teh kabagi tilu ringkasna mah. Aya nu ibadah memeres amal dohir unggul. Teu paduli hate mah teu diurus rek mana-mana. Salat asal salat sah cek fikih geus sakitu. Hate rek sawah rek mana ge keur salat teu diurus. Rek eling ka Allah rek henteu. Hiji ta. Aya nu kadua nu ibadah bari ngurus hate. Bener hukum fikihna, hatena ge diurus. Bisi teh eling ka Allah. Bisi ka mana daek ingetanana kudu salat.
minimal sajero salat ingat wing ieu keur salat. Tah kitu ngurus hate. Aya nu salat bari ngurus hate. Minimal keur salat ingat aing teh keur salat. Lamun keur ka sawah ingat keur salat teh sih. Keur pugurulingan ngalengan sawah mah teh ingat keur salat teh terus ada. Mentak poho tilu opat teh. Teu sadar kana salat lagi. Minimal ingat atuh salat. Eling ka Allah. Anu sederhana we bahasa lagi. Hatena ikhlas, bahasa ikhlas teh ridho migawena kitu we sederhana. Itu. Aya jalma anu salat nepi ka ceurik dina nalika keur salat. Lain ngarti bacaan salat, balas munajat ka Allah, balas mung salat maksa ceurik salat. Tapi itu bisa halus maksa segitu bisa halus. Ulah dicawat, ulah kan. Nanti ngan melerkeun hate unggul. Kemah ulah ceurik balas mung. Hate teh atuh ridho migawena. Migawe ibadah salat teh ridho ate teh. Ari ridho mah migawena. Ari ngaran ridho mah surul qalbi bimudil qada. Jadi mun imam maca ayat terda panjang teh teu keul. Salat teh imam maca ada maca watini saeut biasa kul hukum. Eta mah teu ridho di ngaran migawe salat teh. Paksa gini, tapi bisa paksa gini bisa halus. Bisa ya di wilayah Allah. Ngancan par halus lah unggul. Nah, eta kan ngurus hate bidi salania tujuanna ka Allah kan. Eling ka Allah, ingat ieu keur salat, kitulah. Ikhlas dina salat. Tapi anu katilu mah anu ngurus sir dina nalika salat. Jadi can ngarasa cukup mun hate geus bener tujuan ka Allah, salatna geus bener ceuk piki, lamun hek sir can bisa tajalli ka Allah. Eta anu katilu mah. Jadi kudu aya ittisal. Engke dina jamu kieu makom ittisal. Jadi kudu aya jamu, kudu aya musyahadah ka Allah nalika salat. Jadi aya tingkah sir. Tadi mah ngurus badan dina ibadah bisi salah praktek migawena. Ngurus hate tujuan bisi salah. Tak aya nama ngurus patekadan. Itu sir. Supaya dina tekadna teh tajalli ka Allah. Malah diaku ku manehna. Mentak balik salat teh moal rasa alus. Da salat ieu pagawean alus teh timbul tina jamal Allah. Mun Allah teu ngadohirkeun jamalna dikuring, wah moal aya alus dikuring moal. Mentak loba jalma nu hayang alus teh jadi alus. Da Allah teu ngadohirkeun jamalna. Urang ngajam ti poe Ahad rek ngaji ka Cibantar. Itu da teh aya jamal Allah nalika waktu aya ngaji ka dieu teu bisa datang. Atau datang sare. Teu mikir hari sare teh Kang lain sare panonna hatena nu sare. Hari ngaji mah ngaji, nganggur ngaji mikir kumaha bae. Lamun teu eling ka Allah ngajina sare teh kan. Eling deun sare panon, dicek sare ari ahli Allah mah Kang bahasa sare. Mata hirup aya tilu, hirup pake kat tilu, hirup pake kat sare, hirup pake kat mau. Hirup pake kat hirup, gawe hade bari eling ka Allah. Nah, ya hirup hakikat sare, engko hade gawe hade tapi teu eling. Kiai ngawuruk aing nu bisa. Eta kiai teu eling keur ngawuruk kan. Ilmu aing matak aing lebih hebat daripada santri, ya pinter nu aing. Ngaku pinter aing keur ngawuruk eta kiai teu eling kan. Gini kita ngobrol ngalidur. Sare dianggap sare eta teh nu ngawuruk nih. Matak aya nu nguruk 2000 santri di dunia 50 tahun datang akhirat teu boga ganjaran. Naon sababna? Waktu nguruk teu eling terus. Nah gitu kan. Malah cek ahli ma'rifat malah disebutkan ibadah teu make ilmu teh nyawa Allah waktu ibadah. Syarat rukun apal, pembatalan apal, saajak fikih tapi teu nyawa Allah eta salat teu make ilmu. Dari ilmu cek ahli hakikat mangan hiji ilmu nyaho ka Allah kan. Jadi dari ilmu fikih, ilmu anu sajen salian ti ma'rifat malin ilmu far'un anil ilmi, dahan ilmu eta mah. Mata ka janting bener cek fikih salatna. Cek tasawuf bener tujuan hatena
Lamun hekaya ma'rifat mah sirna ka Allah, ma'rifat bil jam'i. Salat teu make ilmu, nu matak di dunia salat teu eureun datang ka akhirat tanya-tanya tina neraka. Naon sabna salat salah niat gara-gara teu nyawa Allah waktu salat. Karena ada tarik masa ngobrol aja kan. Aku kan salat dia mereka pas kaji budak. Balik teh ceuri kudu ka satu boga salat. Eta alus. Oh ini kalau piraku aing teu ka surga da sok ngaji di Cibantar goblok eta. Oh tapakna ladang ngaji ke Cibantar. Nah gitu kan. Ya insan cekali muka sapama dibarengan ku tilu ruh matak sok diadanan nu adan teh ulah gagabah kan mun aya mah ajingan charter nu apik barangkahana nu sok tara milaraan batur sabab cek Imam Kusyairi inna mahrimu anis-syuhudi bisyai'aini ya jalma teu bisa musyahadah karena dua perkara kan naon hiji tu'nil al-imam jabrah barang dahar kan nu riba ke di dahar urang sing ingat kan aya keterangan Ba'dul Hukam innal batna man ba'u kulli umurin sanyana beuteung teh sumberanna sakabeh urusan urang dunia akhirat pabimik dari madakhul al batni mana sa'a minal qalbi nu timbul tina hate laku hate teh kumaha nu asup kana beuteung kan kapaham tah hese usul padahal pinter ngaji gara-gara jabrah barang dah. Hiji ta tu'nil al-ilma. Kadua bi adail khalqi. Sok nyeri batu. Sok nyeri manusia. Boro-boro tetangga mitoha ge dinyerikeun. Harus kitu hebat mitoha. Kanu halus amalna ka urang ge goreng, kumaha kanu goreng. Dua kang eta matak dijaga bisi batur nyerieun kok mau indung bapak kok mau mitoha anak pamajikan dijaga ulah kena-kena ka anak rek nyeri rek henteu walau kana muron tadi tetep ngajarikeun anak ge pamajikan jadi panghalang dina anis syuhud teh tina musyahadah cek Imam Ghazali jalma sirna hese musyahadah gara-gara dua perkara sabab nu paling badag hiji dahareun haram di dahar kadua sok nganyerikeun batu gitu mau indung bapang ulah-ulah dijaga kajian urang nyeri daripada kolot kudu nyeri itu kan metak dina rumah tangga ari nu makrifat mah niatna ibadah lain dengan kesenangan lamun rumah tangga dengan kesenangan pas teu senang mikir ganti ganti wae gitu cenah teu senang aing ribu tapi lo mereka ibadah mah mau mikiran senang kan rek ribu rek henteu penting ibadah dipigawe na rumah tangga urang dicarikan ke mitoha nyeri hate asalajan nyeri keheul mah doraka mending ngahampura sabab niat rumah tangga ibadah ari ngahampura ibadah lain tapi lamun nyarekan peda salah ibadah lain jing misi ngeunang ge adalah ibadah mah bali pigawe dina rumah tangga sabab naon make niat anu bener itu tak ma'rifatullah ya kang ulah lieur ku ahli tajrid pemedukun tempat waktu ulah kudu riweuh pisan di ditu ge memang aya ahli tajrid kang poe anu poe alus usaha poe anu poe keur kawin poe anu poe keur barang bere poe anu poe nyokot duit aya kan tapi mau dibejakeun bisi goblok kurang Cibantar gitu. Riwang kemeng mau kadinya datang kedawuhan sahabat nu ahli hakikat kan waktu tempat kabeh nu Allah asal urang aya di wilayah Allah eling ka Allah balik ka Allah eueun nu goreng waktu jeung tempat kabeh kapaham tuh kan asal wali ka Allah Jum'ah sayyidul aya man mata yaumul jum'ati dakhulal jannah nah hadis Rasul tapi alusat lamun dipakai ibadah ka Allah itu mending mana salah satu pakai ibadah jeung Jumat pakai maling oh kan
Matak batur mah waktu Jumat teh lain petas kemis. Ari ahli hakikat maka. Ira waktu Jumat teh. Waktu jam'u. Jadi yaumul Jum'ah teh wa huwa waktu liqa'il wusuli ila inil jam'i. Dina nalika hate urang jam'u maut, masuk ke surga. Pantes itu. Waktu musyahadah. Jadi ulah mikiran ayeuna ripuh rebo hayang nepi ka Jumat, ngarang ka surga ulah kan. Mising maut poe Salasa ge asal jam'u Jumat. Jadi Senin Selasa Rebo keur ahli marifat mah di mana jam'u maka Allah kabeh poe Jumat. Ulah mikiran Selasa jeung Rebo ya. Goreng Sabtu masih aja kurang panyalu goreng. Kurang panyalu itu nyawan Allah. Selasa mau cenah ulah cenah teh. Kalieur-lieur kan mikir gitu. Itu hebat. Asal balik ke Allah, aya di wilayah Allah urang ditulungan ku Allah. Eueuh waktu nu goreng, eueuh tempat nu goreng, sabab tempat jeung waktu kabeh nu Allah. Bener kan? Tak kitu mikir malah malieur geura hirup teh. Ieu marek ini Salasa kudu Salasa engke goreng rebo geura. Rebo ge geus kagok isuk-isuk alusa teh geus beurang mah goreng kemis ditagok. Ribut kan. Mentak nu karusut hirup nu bari ngirup di dunia mah nu teh nyawa Allah kan. Gara-gara boga salaki teu bisa neangan duit aing jadi kusut hirup lain. Gara-gara waktu teu boga duit teu nyawa Allah kan. Waktu boga salaki teu boga duit teu nyawa Allah, kusut di rumah. Da mising beunghar ge salakina teu nyawa Allah mah kusut di rumah kan. So, di kami hitamkeun fakir. Batur ge loba nu fakir. Ibu Imam Syafi'i mah teu boga-boga acan salaki. Budakna jadi mujtahid mutlak mudawan so. Teu boga salaki urang mah fakir-fakir ge boga salaki. Anak urang sahibat Imam Syafi'i itu pesantren ke tiap negara ladang ngajual dang daunan, daun jati, daun cau. So, jadi jalma hebat. Siapa ditulungan, Bu? Jadi kusut lain gara-gara fakir, lain gara-gara bodoh. Sabab teu ditulungan ku Allah. Kunaon teu ditulungan ku Allah? Teu nyaho Allah. Nyaho aing ge ka Allah, teu nepi ka jam'u. Desig ingat kan? Datangna pertulungan Allah mana di kajamu wa manala rutbatal jam'i tawalallahu birriaya wal inaya wal fadli wal manni wal ihsan. Nyaho ka Allah kudu kata jali ka Allah nalika tajali pitulung Allah datang. Tawalallahu teh waliyul ladzina amanu tawallat teh naon? Waliyun teh kan nu ngajamin nu nanggung jawab anu ngurus nu mulasara waliyun teh. Cek kalau aing nu ngajamina kajian fakir anu dijamin mah ku Allah. Teu boga duit tapi dahar mah teu eureun-eureun. Aya anu loba duitna balas ngiloan beas nepi ka asar can dahar. Tapi jalma teu boga beas kalohor 3 kali dahar. Datang ka Adi dibere dahar, da ingat sia teh masuk tara boga beas matir dahar heula. Datang ka guru, cek guru omekeun ledeng tapi dahar heula sia biji can dahar. 3 kali dahar teh kalohor. Bener kan? Nah, eta mamlukna memang leutik tapi matmun nu dicukupkeun ku Allah. Ingat kan? Ulah nyaranekan rezeki mamluk teu guna. Boga mobil 50 ditumpahkan kabeh kurang teu. Ku batur di kudu mayar ka batur ribu. Nu dipake masyarakat urang mah anggar. Matak mikiran rezeki mah anu ta'alluq jeung kepentingan ibadah urang. Sakitu. Itu nu waktuna ayeuna ulah mikiran kunaon jang ceurik bisi teu dahar incuk bungal isuk na golodog ceurik pemuda bisi teu dahar incuk ari kitu geus boga sabaraha incuk kabin ge encan goblok kita makan jalma bingung ku perkara nu bakal datang ngaleungitkeun barokah waktu nu keur karandapan ngaleungitkeun kanikmatan waktu nu keur karandapan barokah leungit kanikmatan leungit. Jadi rezeki mana taluk jeung ayeuna we. Isuk eueuh keur dahar, isuk lagi can aya, umur lagi can buku nepi aing geus kudu bingung di ayeuna. Ari bingung 100 tahun, ari umur 60 tahun, nokak deui kan. Ek bingung ge geus kajadian leung meusan. Kaleh ku si kabayan mah bingung ayeuna teh, ceurik mengpengsal sia isukan moal mun gitu.
Hari kira-kira isukan leungit ceurik mah isukan we ceurik ti ayeuna bener kan. Gara-gara teu maripat tiru kusut. Lain gara-gara fakir nu bodoh ge kan. Ditulungan ku Allah mah selamat tuh di akhirat. Bagja di akhirat nu bodoh teu kudu pinter. Nah, saumna aya hakikat bodoh tapi pinter. Mana nu bodoh boga guru mursyid pinter. Nape satu duit tapi na ATM 2 miliar. Di mana butuh colokkeun ulah salah no mencet nomor PIN biji duit. Bener. Urang teu boga ilmu. Aya masalah teu anggeus urusan ibadah tuh kapikir ku sorangan, urusan rumah tangga datang ka guru nanyakeun. Ya guru mursyid di mana datang ka urang hakikatna pitulung Allah nu datang eta teh. Coba guru mursyid mah guru nu jam'u makrifat ka Allah bil jam'i. Hakikatna sakudu dicaritakeun hakikatna caritaan Allah, mal salah kan? Guru bukan masalah naon jang salat. Kumaha kitu salat maneh? Abdi sok ingat bae ka sawah salat. Boro-boro bisa musaadah, muhadharah gitu bisa, Guru. Engke guru ngajawab, hakikatna ti Allah. Nu penting mah ya ngaku sifat keabdian. Tong eureun salat pedah teu bisa usul ke Allah. Salat terus, ngan tas salat teh sing ingat boga dosa dina salat, salahna salat. Matak istighfar kahiji istighfaran dosa ibadah, istighfar nu kadua tilu contoh ti Rasul istighfar dina anu khusus muqayyad. Sabada salat man astagfirullahaladzim teu kana naon. Istighfaran salahna ibadah dina salat, salahna ubudiyah, salahna ubudah. Salah patekadan hate tujuan, salah patekadan, salah tujuan. Salah prakteknya ibadah ya anggota urang di istighfaran kabeh tilu balik kita. Cek guru istighfar. Di mana anjeun ditarima di hampura dosa geus atta ibu minadzambi kaman lasan bapa. Aya anak Adam nu tara salah. Mana nu di mana salah sok istighfar. Ku Allah dibisakeun to. Maneh unggal salat salah. Tapi istighfar Allah ngampura seperti salat lalu teu salah ka surga. Asup ka surga Allah kajen salah. Lain pedah bener salat, pedah kasalahan salat dihampura ka Allah. Istighfar, guru istighfar lagi teu bisa. Da ka Allah na teu pati nyaho. Astagfirullah teh kalau ingat alif lam lam ha. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Matak sok aya nu salah ngartikeun istighfar. Disangkana istighfar teh lisan macakeun astagfirullahaladzim. Itu istighfar we aya istighfar ti jam 7 istighfaran salahna hirup nepi ka jam 4 asar ngan can salat lohor. Balas teh nyaho ilmu istighfar teh. Engke cek guru teu bisa sih ngaji we sia mah istighfar. Aduh atuh babari gitu ngaji sing ikhlas. Kita istighfar. Coba dulu kama tolabul ilmi tolabur rahmah wal maghfirah. Urang ngaji ka guru mursyid teh hakikatna mah paca berbicara minta rahmat jeung minta panghampura. Mata Rasul mah saking pahamna kana nubuatan Allah memeh ngalengkah sukuna jalma nu rek irit ngaji ka guru mursyid bari ikhlas manehna jadi murid shodiq dihampura kabeh dosana ku Allah. Tak sahabat mah lamun leumpang ngaji deukeut tara panjang-panjang teuing lengkahna ngarah loba. Cuk soda tiap lengkah mubus dosa. 100 lengkah 100 kali dipupus dosa itu 100 kali didatangkan rahmat. Mata anu ngaji mah beuki bener. Mata aya budak datang, "Pak, hayang boga pamajikan teh nu teu boga kahayang." Aduh, maneh mah hayang senang meureunnya teu kudu mikiran kahayang pamajikan. Jeung beuring gampang hayang boga pamajikan nu teu boga kahayang mah ka dikawin ka awewe nu teu nyawaan sia. Di mana sih make hayang kadinya? Kapan ari nu agamana kuat mah tar loba kahayang na urusan dunia. Da fokusna kan agama. Oh, kadinya sia mah naon pat barbidati din taribat jadaka. Pilih awewe nu boga agama kayak maneh untung. Hayang untung abdi teh. Malah aya datang deui kok. Ajengan aya awewe nu katalar Johar Maknun. Eueuh cing teh aya mah tekok gede kumaha rupana alus dikawinkeun. Aya nu nyesa ge putih alus rupana. Bandung beler ngajina teh. Kunaon sia laengan anu katalar Ikna Fatul Wahab bisa katalar Johar Maknun.
pan bidatidin. Oh logat nya anu boga agama teh anu katalar jual madun teh. Salah sia. Soalna akhlakul karimah. Sabab hakikatna agama mah akhlak. Mata Rasulullah ge uswatun hasanah. Akhlak cenah. Ujung-ujungna mah makrifat ke kana akhlak. Ujung-ujungna. Nu teu balaler teh nu teu makrifat, anu teu makrifat teh anu akhlakna gagal teh. Ari nu nyaho Allah mah tahu diri jelema mah. Kami toha kajian bodoh aing profesor jeung kiai jumhur. Buru-buru pejabat leutik nu kalau gede ke nyaluk suruh dina lahunan aing. Tapi mitoha keluaran SD sieun cicing ngelukarkeun mitoha mah kan. Langsung hebat mitoha jeung aing. Amal halus bener kan. Ama apal kehebatan mitoha bandingan jeung urang. Loba mana amal urang ka mitoha jeung mitoha ka urang? Loba mitoha naon panguruskeun pamajikan teh leutik. Nepi ka gede teu menta buruhan bener. Mata kalau mau nyebut mitoha sahanapun goblok ke 9 juta. Lu kan hareupeun mitoha kajian kaluar SD hina ceuk batur da amal solehna loba. Itu. Mata lamun mihape duit ka pamajikan eueuh dibikeun ka mitoha teh ulah kok klutus. Ta duit 100 juta atohun pamajikan jadi bawa-bawa we. Padahal malin mere mihape teh buktina lamun meuli udun sebentar. Ek pake meuli motor di peta deui mah. Dengan ulah nyebut tami HP, engke langsaun aing dikawin teh ngan kapi-hapean ya. Ribu kena kan. Ari geus nyambat aya keneh neng 100 juta teh aya 80 deui. Kamana 20 dipake ku bapa dipake mayar ka dokter teu bukan duit. Ieu ta ieu cenah belangkona bisi pajarkeun arek mentah mah. Aya belangko sawah di bawah. Dasar salakina tahu diri pan kan. Geus ulah kudu dibayar syukur lah hari kitu mah. Bejakeun ka bapa tong dibayar. Belangko pulangkeun deui teu perlu. Kunaon Kang pan 20 juta. 20 juta mah. Dipake mayar urut ngajurukeun maneh ge enung mah kabayar. Ribu ngajurukeun teh. Bener kan? Metet manang minantu tahu diri. Ayeuna bapak teh cager. Mau deui 20 juta bere beri sek mamayu. Ayo urang longok ka ditu. Ini Assalamualaikum datang mitohana geus luas isi raragana lagi. Pamajikan teh disaburan ku bapana, "Neng kade neng, kumaha nyarekan teu cenah beda duit?" "Henteu bapak, malah macenakeun tong dibayar belangko ieu pulangkeun deui." Tuh, Pak. Teu tahu diri minantuna, Pak. Pulangkeun deui. Eta mah hitung mantuan ngurus abdi we cenah saeutik pira ge. Pira nyebut. Malah abdi madi 20 juta, bapak bisi rek mamayu tah duitna. Oh. Cek mitoha minantu aing minantu hebat. Gitu guruna. Bukan mikir na otakna ge kan. Lamun meunang cek agama aing boga awewe 4 anak dibikeun kabeh ku aing kemana. Mun meunang cek agama. Saking naon setuju teu kudu nengan minantu goblok. Tidak tahu diri. Eta pentingna mah akhlak ujung-ujungna mah kan. Akhlakul karimah pentingna mah. Geus Kang bisa katuluykeun kitab poho. Abdi rek tuluy ka Surabaya ieu teh Kang. Tah jadi anu kamari terus dijelaskeun teh eta ta'alluqna kana bangsa hiji, tawasud hiji. Tah wasarot jeung nudukeun kai musani ilama kana perkara ya ta'alluqun cuman kan itu mah bi tawassutil maknawi kana tawasud anu pertengahan nu bangsa manawiyah biqoli kalau lawan musani. Tah ayeuna kai musani pek nudukeun kana tawasud maknawiyah. Nu kamari mah tawasud hiji eta mah. Kumaha basana? Wa annaka jeung sanyana anjeun eta jauharatun permata intan tantowi anu mungkus alaika ka anjeun naon asdaku mukawanatihi
pirang-pirang makhluk Allah nu disarupakeun kana pirang-pirang kerang gitu. Kerang teh anu sok aya intenan di jero kerang. Inten di jero ya kerang, bang gitu tah. Jadi inten teh manusia. Tak eta minangka kerang jeung eusina makhluk Allah. Jadi makhluk Allah diciun sakabehna keur kapentingan manusia ibadah usul Allah. Hari urang di dunia kalau ulin dibere duit, kalau ulin make duit. Dibere beungar, kalau sesenangan dina beungar. Lain dipakai modal ibadah usul ya kan. Ceki cokro. Ya, ceki cokro yang malah cek ulama nih. Ceki cokro. Tujuan pendidikan teh sebenarnya mah visi misi pendidikan teh memanusiakan manusia. Beungeut jalma awak jalma hatena jalma, ulah beungeut jalma awak jalma hate setan. Nu tadi aya roh kajinan, roh kamanusiaan, roh kamalikatan. Namun roh kajinan eta calon mufsidin nyarieun karuksakan di dunia teh eta roh kajinan. Numpakan we roh soto eta sato. Roh kajinan tumpak. Kana naon? Kana ruh mau, pas mau hirup. Pas mau sok aya pilihan mau dileuweung. Pangjagoanna mau. Oh. Ngaku aing jagoan. Aing nu pas babi, numpakan babi, pas babi hirup, pas anjing aya, pas monyet aya. Beda-beda jelema teh pas monyet, pas anjing. Eta teh jalma nu dipingpin hirup ku roh kajinan. Lamun kemanusiaan mah manusia biasa ngan moal aya kemuliaan ku Allah. Tapi lamun ruh kamalikatan mah akal lu balik ke Allah. Jalma hirup jadi anu ngalaksanakeun taklif ti Allah bari usul. Disebutna insanun kamil. Matak manusia teh perjalanan manusia ti tajis kodi nepi ka tungtung nepi ka maot teh salapan kan. Jadi manusia teh di alam ahadiyah, di alam wahdat, di alam wahidiyah, di alam ruhaniyah, alam lisan, alamul ajsam, alamul insan kamil, alamul insan kamil mukamil. Nu mata kalau disebutkan waladun salihun teh lain budak besok merek udud. Padahal tara salat, balik nyawa merek udud, wah ieu anak aing soleh. Salat tara. Ya waladun salihun sekali hakikat ma awaluhu fillah wa awsatuhu fillah wa akhiruhu fillah. Itu mimiti di Allah, tengah-tengah di Allah, tungtungna di Allah. Nu disebut suul khotimah teh kang mana? Mimiti di Allah, tengah-tengah di Allah, wa akhiruhu fi ghairillah. Mana wa akhiruhu? Disebutkan insan, teh kan? Di mana geus ditiup roh eta insan. Lamun can ditiup roh dina patuangan ibuna alamul ajam. Lamun geus lahir alamul insan kamil. Engke di mana nepi kana baleg ti baleg ibadahna wusul alamul insan kamil mukamil. Ta eta wa akhiruhu tina baleg nepi ka maut. Lamun tina balik nepi ka maut tadina di hadrat Allah, tengah-tengah di hadrat Allah, da can aya taklif. Pas balik aya taklif wa akhiruhu eta. Dina mulai dina keur nuikul taklif ibadah usul ka Allah. Insan kamil mukamil wa akhiruhu fillah eta disebutkeun waladun shalihun. Tapi lamun hek ibadah nama ngan teu usul wa akhiruhu fi ghairillah suul khotimah disebutkeun. Ahli ibadah tapi teu usul khotimah kan. Aduh rada berat cenah ka dieu. Oh kita kudu ngaji makrifat ngaji hakikat bener. Isi ibadah daek tapi teu usul cilaka kan panyiksa ibadahna. Lamun Allah ngadaikeun ibadah tapi Allah teu mere usul eta mah disiksa di dunia disiksa sila ibadah datang ke akhirat disiksa di neraka tanya-tanya. Sabab kalau ibadah nu diterima ku Allah da kabeh teu ka aing ceuk Allah. Tujuanna kalian Allah. Salah wesel ari tujuan ibadah kalian Allah, ari menta buruhan ka Allah. Ari macul sawah Ki Umar, ari menta kaki bakar. Salah wesel. Nah, jadi manusia teh diibaratkeun inten. Ai asdapun tegasna pirang-pirang kerang. Ya itu asdap eta mukawanatuhu pirang-pirang dadamelan Allah.
Mukawanat teh aya akwan, aya mukawanat kan. Lamun bahasa mukawanat ningali makhluk udah kusuk, ieu mah jalma, ieu mah emas mahal hargana, ieu mah batu, eta mukawanat. Ieu mah jalma soleh, ieu mah jalma goblok eta mukawanat. Tapi lamun ningali hiji pokona salian Allah kabeh didamel ku Allah, nu didamel ku Allah kabeh anyar. Nah, hiji we rek nu alus nu goreng nu penting asar afal Allah. Nu didamel ku Allah kabeh saderajat asar afal Allah. Dan ningali luhur harap, dan ningali ulah kusukna makhluk. Nah eta disebutna teh akwan. Bahasana akwan kan. Lamun mukawanat ningali makhluk ulah kusuk, lamun akwan mah ningali makhluk bisa jajar kabeh kan. Yang penting asar afal Allah. Mukawanat tuh tegesna mukawanatna Allah. Pirang-pirang makhluk Allah as-sabihatu nu diserupakeun bil asdapi kana pirang-pirang kerang. Jadi makhluk gaya teh inten diibaratkan inten dina kerang. Tah salian ti manusia kabeh ieu makhluk ku Allah didamel pikeun kamangfaatan manusia ngasilkeun ibadah usul. Sabab ceki cokro tadi memanusiakan manusia. Tilu maknana. Hiji sadar diri aya nyieun. Eta pendidikan maksud. Gitu. Kok supana kok mas santri tapi teu nyaho diri dijieun ku Allah. Aing pinter, aing beunghar. Jauh kan itu. Nah, kita pesantren budak teh sina sadar diri teh anu nyieun. Mun pinter anu minterkeun, hirup anu ngahirupkeun. Kadua, kudu nyaho kanu ngahirupkeun jeung kanu nyieun. Katilu, kudu paham keur naon nu mata ku Allah dijieun, ditunda di dunia di dia supaya ibadahu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tepati-pati nyieun jin jeung manusia kecuali ibadah. Ibadah nu kumaha? Ulah jeung salat. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi. Ari ibadah haranjeun teh ka Allah ulah musyrik saeutik oge, nu teu musyrik saeutik acan hartina hopi ge ulah musyrik hopi. Iman nu teu kacampuran bersih, teu kacampuran ku musyrik, imanan nu makrifat bil jam'i. Anu geus nepi ka makom ittisal kana makom musuh, tajalli ka Allah. Ibadah bari hate bari sir tajalli ka al musyrik teh eueuh saeutik oge. Salagi cara pikir tajalli mah aya musyrik kopi mah anger kan? Mal bebas tina musyrik kopi. Aya jalma anu ngarasa dillah jeung iftikar balik ka Allah nepi. Nyarane kana dillah jeung iftikar mata kembejaan ka santrina aku sia teh sifat maneh ku maneh tetepkeun sifat Allah di Allah nepi geura sia ka Allah. Abu Yazid Al-Bastami pintu balik ke Allah kabeh nutup nu muka terus mah dillah jeung iftikar. Ajengan kumuruk hayang ka surga nutup mah bisa asup ya. Gitu. Kumaha tuh? Ku dillah jeung iftikar sifat urang. Aku sifat tekadkeun sifat makhluk di makhluk, tekadkeun sifat Allah di nu wajib di Allah mustahil di makhluk, nu wajib akli di makhluk mustahil di mata tauhid, makrifat jeung tauhid. Dina kitab Syablumuhi wal muradu bil iman at-tauhid wal ma'rifah. Percaya teh bisa disebut iman mun aya marifat jeung tauhid. Ari percaya eueuh marifat jeung tauhid mah lain iman. Yakin aing teh Allah nu nyieun diri kuring, yakin anu nyieun makhluk teh Allah. Tapi salah nekadkeun Allah na. Alif lam lam ha Allah teh. Lain iman, percaya nu tadi teh. Ulah disangka iman kade. Pura-ku aing teh ka surga da iman. Beda nekadkeun Allah ngadamel makhluk. Kudu bener. Nekad tekadna kudu bener, muafiqun lil waqi'i, tekadna ulah kecampuran kusak jeung mang jenggon. Gitu. Tulina ni nasional dan ini. Teu cukup begitu, kudu nauhidkeun. Mun Allah kudrat salian Allah anu kudrat, kudu kitu. Allah hirup salian ka Allah teh hirup, geuning hirup dihirupkeun ku Allah, mata waktu hirup teu boga hirup. Da boga hirup nama anu ngahirupkeun. Ari urang waktu hirup aing hirup, aing boga. Ngaku nu Allah. Tak ceuk Allah sanu ngunculan pakaian aing, ku aing dikunclungkeun kana neraka jeung. Salat ge dikunclungkeun kana neraka ngaku pakaian Allah. Aku bisa na salat. Ya sekarang sok luas anu di kadinya teh. Jamu sodafatin jamana lafaz sodafah. Sodafah teh keran. Dijamakeun jadi asdaq. Waya itu sodafah teh eta mah perkara pitep dina itu ma al jauharatu ari inten. Lalu di jerona ya inten eta sodafah disebut. Wanti waruha
jeung nilepkeun itu johar alaihi kan itu mah sakabeh nu makhluk loba riutkeun jadi saeutik di mana di manusia ditilepkeun asa panjang dilipatkeun ek ningali nu loba manusia makhluk Allah maka tingali tapi ningali manusia mah gampang gitu ningali nu leutik namanya miniaturna min haitsu anna sifati jami'iha tina sekira-kira sanyana pirang-pirang sifat sakabehna itu jauharo teh fihi aya di jero itu mah alamana tupan kana perkara marro lugis kaliwat itu mah walam yukhlaq jeung teu dijieun ala hadi sifatin tupan kana sifat salilal insanu angin manusia makhluk Allah nu dijieun seperti kitu nu bisa ngariutkeun sakabeh makhluk Allah iwal ti manusia falida kayana kitu khalaqahu ngadamal Allah akhraqahu ngadamal ka itu insan sallallahu Gusti Allah ala sifatihi netepan kana sifatna itu insan maka insan teh maka si kabeh sifatan makhluk aya di insan cukup nempo insan kabeh makhluk ketinggali matak disebut alam sogir manusia jadi alam kabir teh teu ditinggali alam kabir dan alam sogir mah gampang tinggali wa ja'alahu jeung ngajadikeun Allah ka itu insan khalifatan kana jadi khalifah fi tanfidhi amrihi dina ngaluluskeun perintah Allah wa nahyi jeung larangan Allah mata ka manusia taklid teh ca manusia anu jadi intena sakabeh mata pilihan makhluk manusia pilihan manusia mukminin pilihan mukminin waliullah dipilih deui ti waliullah aya naikkeun derajat nabiullah ti nabiullah dipilih deui aya naikkeun derajat utusan Allah ti utusan Allah aya naikkeun derajat ulul azmi pangmulyana ulul azmi Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nu jadi bibit sakabeh makhluk nur hakikatil Muhammadiyah eta anu teu bisa disarupaan teh ku makhluk nu sejen sok sing utang-utangan ge ngaku nabi hayang balas hayang sarua dari kira-kira itu Muhammad ngaran tukang es urang Cianjur malain ngaku nabi aing ngarek diakurkeun lahir di Mekah turunan Abdullah ganti ngaran lamun negatan Zaid ganti ku Abdullah kana jiga dituna ti Adnan lahir di Mekah turunan Adnan anak Abdullah tapi aya nu malakur ente mah lain bibit sakabeh makhluk bener kan tapi Kangjeng Rasul mah nur hakikat Rasulullah jadi bibit sakabeh makhluk ya kabeh makhluk didamel tina nur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matak aya bahasa ahli tasawuf siarek lumaku di dunia lamun teu poho ka Muhammad mah salamat dunia akhirat asal tong poho ka Muhammad rumah tangga sia teh kusut gara-gara teu inget ka Muhammad usaha nepi ka jadi pajejeut sia teh gara-gara teu inget ka Muhammad maksudna kumaha hirup teu make ajaran nu dibawa ku Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi so rek ngan duit ge ngan duit teh ulah salah ngagunakeun make ajaran Muhammad neanganana make ajaran Muhammad ngagunakeunna make ajaran rumah tangga make ajaran Muhammad beres moal kan beres matak ahli tasawuf mah balas sederhana bahasana ulah make dalil segala itu wah make ruwaseun jelema geus we tong poho ka Muhammad sia maji hirup ka Muhammad lagi salamat dunia akhirat ari urang Muhammad tapi di lohor hees salat eta mah teh inget ka Muhammad hirup nuturkeun ajaran Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa ja'ala jeung ngajadikeun Allah lahu ka itu insan wujhata ini kana dua bagian pemadepan di manusia teh aya dua anu madep kan aya nu madep ka makhluk aya nu madep ka Allah di manusia wujhata ini gitu wujhatan hiji pamadepan ilal haqi ka Allah gitu wa wujhatan jeung hiji pamadepan deui sebagian deui ilal haqi ka makhluk jadi di manusia mah aya nu balik ka Allah anu balik ka makhluk anu balik ka makhluk naon nafsu nu balik ka Allah akal itu tapi akalna akal rohani da akal ge beda-beda kan aya akal tabii aya akal natiko aya akal goriji aya akal rohani beda-beda akal panjangkeun kudu diaji deui bab akal tak tong ka eureun ngaji tah jadi aya dua bagian matak jelema aya nu baralik ka Allah kabawa ku akal anu balik ka Allah aya nu balik ka makhluk kabawa ku nafsu matak kieu kan
hirup kusut teh gara-gara nama hiji hirup nuturkeun rek bodoh, rek pinter, rek bonga, rek fakir nuturkeun nafsu kusut hirup. Mun hayang ulah kusut hirup rek pinter, rek bodoh, rek bonga, rek fakir pingpin hirup ku hate nu makrifat ka Allah. Selesai hirup dunia akhirat. Teu kudu mikiran beunghar mun fakir, dicukupkeun madmunna ku Allah. Teu kudu mikiran pinter mun bodoh, dicukupkeun ilmuna ku Allah. Mana Allah nyeun guru mursyid datang ka manehna. Urang mah teu boga ilmu, ngan ilmu urang aya di guru mursyid. Guru mursyid ku aing dijieun ceuk Allah, keur maneh ilmuna mah. Sarua mah urang kan. Kunaon tadi kana sirah urangkeun katingali ku Allah. Siapa mah diberi ilmu mah jadi Firaun jadi. Geus maneh mah bodoh tapi engke nuturkeun guru nu pinter. Mata guru mursyid teh utusan Allah pikeun ngabingbing abdina supaya selesai urusan dunia akhirat. Kitu kan. Mata Imam Al-Haddad Al-Hadrami sasauran dina kitab Hikam Al-Haddad. Idza wajadtal mursyid tasil ilallah. Mun maneh geus panggih jeung guru mursyid nepi ka Allah, sabab hakikat guru mursyid Allah. Gitu. Salat salah dihampura ku Allah teu ribet. Guru mursyid mah boro-boro dosa mitoha berdosa anak pamajikan, dosa santri ge di istighfaran kan. Santri mah santri keur sarare 2000 santri sare guru mursyid mah keur ceurik minta hampura ka Allah keur santrina. Nu matak jadi waliullah teh guru mursyid kan. Nu calon-calon waliullah santri teh santri guru mursyid. Guru mursyid teh nu mana linu panjang jangkotna kan. Ulah ditempo kopeahna. Udah ieu mah kopeahna kieu juga ti Turki mursyid juga. Katipu ge. Ulah nempo harikul adatna, ulah mursyid nempo baju kokona ulah. Itu mursyid mah solihin, nasihin, arifin bisyariah, salikin di thariqah, daikin lil hakikat, kamilil akli, hasanil siyasati, wasin sodri, arifin bi tawaqqatin nas. Salapan sifatan mursyid. Mun can paham sarogeun ka ajengan hiji-hiji. Piraku salapan poe ge tamat hiji. Nah, gitu. Engke apal, oh guru mursyid teh ulah yang dituduhkeun. Ajukan mana guru mursyid tuduhkeun ka fitnah. Malah apal mursyid kecuali mursyid, mah tak nanyakeun mursyid mah kudu ka guru mursyid. Jalma teh nyaho mursyid ditanyakeun. Wah, jigana gitu. Mursyid da santrina 2000 ya. Mursyid juga da pondokna 3 tingkat ya. Mursyid juga da imah ka Mekahna 100 kali. Nu ka Mekah galoba da teu nepi-nepi. Batur wukuf tajalli ka Allah imam wukuf teh. Wukuf dina akwan. Teu apal wukuf abidin, wukuf salikin, wukuf arifin. Teu apa. Geus panjang deui kan. Nah. Wa amal malaikatu sareng anapun ari malaikat waman jeung makhluk fi maknahum anu dina maknana itu malaikat minar ruhaniyina ti para ruhaniyin. Nah, malaikat jeung ruhaniyin palaisa mangkataya lahum tapaitu nu kabeh naon illal wujhatul ula angin pamadepan nu kahiji. Jadi malaikat jeung sajajar jeung malaikat mah hiji ngan ka Allah unggul teu aya pembagian aya bagian anu ka makhluk teh. Beda jeung manusia. Tak malaikat mah tardora kada teu aya wujhatan ilal khalqi. Eta mah nu kahiji wungkul wa hadza tah ari ieu anu diterangkeun bieu anu teu aya wujah kecuali wujah nu awal teh eta pi jumlati kulli insanin dina jumlahanna saban-saban manusia. Di saban-saban manusia. Termasuk jeung manusia deui lain malaikat rohaniyin jeung manusia tapi manusia mana lakin layad haru tetapi teu dohir itu hadza wujhatul ula ka anu tadi teh illa ba'da riyadati angin lahu ka itu insan illa ba'da riyadati angin sabada riyadah ngabelajar nafsu riyadah teh ngadidik nafsu riyadah latihan wal mujahadati jeung merangan nafsu diperangan dilatih. Lamun nafsu teu dilatih goreng wae sifatna amarah jeung lawamah dua
Mata nafsu kabagi tilu, nafsu am, nafsu khos, nafsu akhos. Nafsu am 2 lawamah jeung amarah. Nafsu khos mulhamah, nafsu akhos ta. Eta sabaraha? 5. Mutmainnah, radiyah, mardiyah, kamilah. Jeung nafsu anu khos teh jadi 5. 5 jeung 2 jadi 7. Mata nafsu teh 7 kabeh. 2 anu bodoh, hiji anu pinter, anu leuwih pinter 4. Mutmainnah, radiyah, mardiyah, kamilah. Eta nu halus. Nu goreng mah kan ieu 2. Ari nu goreng beda-beda, aya nu tarik hayang gorengna, aya nu meusan. Nu tarik amarah, nu meusan lawamah. Mata gregog-gregogan lawamah mah. Kilu wae aing jeung batur kitu, tapi doraka nya teh. Seperti wani, ngan lamun teu milu aing tinggalan zaman da urang keneh. Gregog-gregog eta nafsu lawamah. Nafsu amarah mah betuta, jangan ulah pipilon siakan gitu, dibuih sia ku polisi. Ngora keneh aing dibuih. Utus yeun ka. Nafsu amarah, nafsu kafirin, nafsu lawamah, nafsu munafikin. Mukmin anu boga anu nuturkeun nafsu amarah akhirna ujung-ujungna terjadi kana kufur. Sabab nafsu kafirin. Mukmin anu nutur-nutur nafsu lawamah terjadi karena munafik. Sabab lawamah nafsu munafik. Amarah nafsu kafirin, lawamah nafsu munafik. Aya anu geus di wilayah Allah, mulhamah. Mulhamah mana? Dina bener tapi can betah dina bener. Sodako osok-osok kan rada nalang saha teh mikeun duit. Ah eta mulhamah. Tapi geus bisa maksa, anu sakitu ge. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhib. Rasulullah ge ditaros ku sahabat, "Ya Rasulullah, ayu sedaqatin a'dhamu ajran." Sedekah nu mana Gusti nu pangbadagna? Anta shaddaqo wa anta sa'ikun lahu. Mane sedekah padahal mane cicikaan resep. Ari urang mah di Carebun teu beti resep sedekah. Nu resep Kang, wah ieu mah 1 juta resep sedekahkeun kajian curik mikeun balasnya. Eta mulhamah eta Kang. Muga-muga tereh jadi nafsu mutmainnah. Lamun geus nafsu mutmainnah mah Kang geus dijamin ku Allah. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah turji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Nu amal soleh bari nafsu mutmainnah eta nu warusul ka Allah da geus beugeur ka dieu. Fadkhuli jannati. Geura asup. Asup teh musahadah ka Allah kan. Asak hakikatna asup ka surga. Di akhirat ke asup ka surga, di dunia nafsu kan asup kana surga ma'arif musyahadah ka Allah. Fadkhuli jannati beugeur warusul ka kami. Matak anu taruki jeung suluk getol amal soleh bari hatena ikhlas. Matak amal soleh yang dikerjakan dengan hati ikhlas akan melahirkan energi spiritual. Energi spiritual yang mana? Hidayah. Salatmu jadi resep, salat teu ngareunah jadi ngeunah. Maksa mimitina batur ge sarua kan. Hilya jadi ngareunah tah kitu. Bayu sama jeung di ngaranna hina idin dinalikana itu wujah tulula kade madepna ka Allah wungkul tah. Naon al insanul kamil, insan kamil tah iya. Disebut insan kamil. Insan kamil teh mana? Anu wa akhiruhu fillah. Kieu atuh putra nu saleh teh putra nu ibadah khusyuk ka Allah. Disebutna insan kamil. Misi ngurus dunia ge tujuanna ka Allah. Dengan duit tujuanna ka mana? Ka Allah. Kabeh ke ka Allah, mantak hujatul ula. Teh nu kahandap ka manusia tapi teh tujuan ka makhluk. Padahal manusia mah ka makhluk jeung ka Allah aya 2 depan. Tapi teguna nu hiji karena nafsu geus dimujahadahan akhirna pas malaikat hujatul ula unggul. Tak gitu kan? Eta manusia bisa kan kudu liwat riyadhah jeung mujahadah. Amal soleh maksa heula muga-muga jadi nikmat geus nikmat jadi nafsu mutmainnah geus nafsu mutmainnah disaur ku Allah fadkhuli jannati. Arasupkan surga Allah di akhirat asupkan surga Allah di dunia asupkan ma'rifat jeung musyahadah bil jami. Nah kitu wallahu a'lam idenya kan.